Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jurewat, silung. Ayu menganti maju dina raja ngagunakeun jurus pamungkasna dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan anu sapinuhna. Tapi saperti anu geus karanapan dina waktu anu katukang hari depan raja ayu menganti anu silih susul pada rentas di jalan teu kena kana sasaran. Sabab Purabaya lain bae bisa nyingkahan jeung ngabendungna kis panarajang lawan. Tapi dina waktuna males kurang sekan panarajangna ngajadikeun ayu manganti ka dese. Syuk hiu kingrak ploset hintang. Jarik jeug. Ayu manganti ngajarik jeug mundur ka tukang. Purabaya harita ngarang suku panarajang balasan. Dina kayaan keur ngajarik jeug tacan mancukeun tangtunganna geus dirangsek ku panarajang lawan. Puguh we ayo manganti henteu sirikna ti babaranting mangsa nyingkahan jeung naki serang sakan panarajang anu jadi lawan. Dina kayaan ka dese saperti kitu harita ayo manganti meh bae bisa dilumpuhkeun ku Purabaya. Tapi samemeh Purabaya bisa ngalumpuhkeun ayo manganti harita ti jero imah aya cirim anu ngajurewat anu satusna langsung narajang ka Purabaya si Ruyung Wasiwulung. Purabaya puguh we kageuteun. Sanajan cirim anu anya datang teh narajang dina kayaan teu ngagunakeun pakarang, tapi angin samberan anu nebak kuat kana badana nandakeun kakuatan panarajang anu datang teu bisa dianggap enteng. Jelah cilung hiuk sat. Kuah cilung. Purabaya Siruyung Wasiwulung ngagajeng luncat terus mancuh di tempat kosong. Jirim anu anya datang mansuh dina tangtunganan. Ayu manganti rada ngemplong hatena sabab jirim anu anyar datang teh tetela Saraswati geuningan baraya. Purabaya musirkeun paneuteupna ka Saraswati teu lila terus nyarita. Saha deui geus aya umuran tapi masih keneh geulis bisa ngimbangan kana kagelisan ayu manganti. Pipiluan karena ieu urusan geuningan. Saraswati netep seukeut ka Purabaya. Dina sikapna anu tandas terus cerita. Andika lancang jeung kurang ajar. Wani nyeun kaributan ieu patempatan. Andika wani ganggu ka Yumanganti minantu kuring. Bisi hayang nyaho kuring Saraswati pamaji kana Sirawing. Saraswati pamajikan Sirawing. Mituhana ayu manganti ieu teh. Waduh. Teu sangka puting ieu bisa panggih jeung pamajikan Sirawing anu neulah Saraswati. Mituha jeung minantu sarwa geulisna. Malah sanajan leuwih kolot tapi pangawakan Saraswati teu eleh. Sampulur mun dibandingkeun jeung minantu. Bagia diri kuring. Bagja, bagja keur kuring mah yeuh. Ayu manganti ngagajeng luncat terus nangtung digigireun Saraswati bari terus nyarita. Ijal mate Purabaya. Siruyung Wasiwulung anu ku abdi kantos diobrolkeun teh ka ibu, Bu. Manehna datang ka dieu ngawartosan ngeunaan pun anak nang bule, Bu.
anu ayeuna cenah aya di Banjar Haliwungan di padumukan Naki Warangkas. Ieu jalma memang kurang ajar, Bu. Saraswati ngaret kayu manganti bari ngomong lalaunan. Keun ku ibu we di singhareupanana. Sok eta beurugna ka ibu keun. Jalma saperti si Purbaya memang kudu dibari pangwarah. Ayu maning keneh mundur yo. Ayu manganti harita mikeun beurugna ka Saraswati terus nyarita di lalaunan. Kadi ati-ati, Bu. Purbaya tetiasa dianggap enteng, Bu. Ibu ngarti yuk, sok mundur we. Ayu manganti ngagajeng luncat ka tukar. Saraswati netep seukeut ka Purbaya siruyung wa siwulung bari tos nyarita. Purbaya, Andika datang ka dieu kalakah nyieun kaributan sarta ngaganggu katenangan kula warga kuring. Wajar sarta dina tempat mun kuring ngalakukeun tindakan ka jalma seperti Andika. Saraswati, Saraswati. Leuwih hade teu kudu pipilun kana iurusan, Saraswati. Si Purbaya ngan saukur boga kapentingan kayu manganti minantu anjeun anu geus ngaruntageun hate kuring. Anu matak rek diajak ka nit ka Banjar Haliwungan. Lainna naon? Nang bule anakna aya di padumukan Naki Warangkas, guru kuring. Jadi anjeun teu kudu ngahalangan kana karepa maksudan kuring, Saraswati. Andika lancang jeung sombong Purbaya. Nganggap enteng ka diri kuring, leuwih hade gancang ini tinggalkeun ieu patempatan Purbaya. Si Purbaya kudu ditinggalkeun ieu patempatan. Teu bisa di kuring kudu init mah. Kuring moal bisa init mun henteu bareng jeung Ayu Manganti, Saraswati. Mending kene jurungkeun we, aya nama Ayu Manganti sinami lujeng kuring. Ngurus jeung ngagedekeun nang bule babarengan jeung Purbaya anu bakal jadi salakina Ayu Manganti. Aya teu teh. Sikap jeung caritan Purbaya ngajadikeun Saraswati kahudang amarahna. Langsung Saraswati sayaga diri ngawangun pasangan baritus nyarita. Jalma seperti Andika memang teu bisa diantepkeun Purbaya. Mun tetep teu daek ngejat, kuring ena bakal ngalakukeun tindakan. Tadah Purbaya! Hayya! Cilung Saraswati harita maju naraja ngagunakeun ilmu silat Mandehia. Angin samaran bedog nu dipake narajang ku Saraswati nebarkeun kakuatan hawa tiis nebak kana badan lawan. Purbaya nu tadi nanganggap enteng harita jadi ngaranjuk kaget. Sabab kacepetan gerak jeung kakuatan panarajang Saraswati jelas teu bisa dianggap enteng. Purbaya siruyung wa siwulung hari tangimbangan kacepetan gerak jeung kakuatan panarajang anu jadi lawan. Waktu bedog lawan ditakis kuruyungna harita Purbaya anu ngajarig jeung bener ka tukang sarta deungeun katuhuna anu nyekelan ruyung wa siwulung jadi asa komper jeung baal. Syuk hiuk hush kajelang sat hiuk tang jadi jeung Purbaya anu keur ngacarik jeung jadi kagetan diwe. Sabab harita Saraswati ngagentak luncat nyusut tepus ku panarjang susulan. Purbaya meh baik kabeunangan ku sabetan bedog lawan. Sanajan panarjang lawan bisa ditakis ku senjata royong wasiwulungna, tapi tacongan suku katuh Saraswati anu ngahantem kana iga bulungna geus teu sempet bisa disingkahan. Kujulang sawuk hiuk wuhuhus jadi jug sat hiuk tang sat hiuk des
ayah siruyung wasiwulung ngageronahan kanyeri bari ngadalig deg mundur ka tukang sabah baralengka. Saraswati mancu kentang tunganana musirkin panetepna kanu jai lawan baitus carita. Kuring masih kena mere waktu jeung kasempetan ka Andika Purbaya. Gancang Andika tinggalkan ia patempatan mun masih kena tetep mungingkah Andika ulah kaduhung mun bakal ngaradapan tatu kebenangan kupadar jangkuring. Ningali sikap jeung ngadengit caritana Saraswati anu ngandung ancaman, harita Purbaya anu geus mancu kentang tunganana kalahkah terus seuri bari nyarita. Sakudu make jeung ancam sagarupa tuh Saraswati. Da dewek teuing bebenjit woi. Si Purbaya lain budak lemut. Leuwih hade anjeun anu ngajak ini tu kudu pipiluan kana urusan. Sabab mun keukeuh rek pipiluan, ulah katuhung mun Saraswati ngaradapan wibirang jeung kanyeri sabab rubuh kasoran eleh jajaten ku si Purbaya. Saraswati beuki tambah muntab amarahna. Sabab Purbaya siruyung wasiwulung bangun anu nganggap enteng ka dirina. Kurang ajar. Sombong mana Purbaya? Urang teruskeun ieu tarungna. Curela curung Saraswati maju narajang. Kacepetan gerak jeung kakuatan panarajangna leuwih dironjatkeun. Angin samaran anu nebarkeun kakuatan hawa tiis harita nebak kuat kana badan anu jadi lawan. Sawhiuk. Purbaya ngaranyuk kaget. Sabab panarajang Saraswati kacepetan gerak jeung kakuatan panarajangna nu leuwih ngaronjat. Purbaya harita ngimbangan panarajang lawan. Panarajang anu kahiji ti Saraswati bisa disingkahan ku Purbaya. Sawhiuk wus gajreng plos. Datang panarajang anu kadua. Nyata panarajang susulan. Harita masih kene bisa ditakis kuruyungna. Tapi waktu panarajang dengan kencah Saraswati ngarah kana lebah dadana Purbaya, geus teu sempat bisa disingkahan atawa dipendung eta panarajang anu ngahantem kana lebah dadana. Sawhiuk wus sawhiuk tang sawhiuk jebrot deseuh. Purbaya hari tengah geronahan kanyeri bari ngadalig deug mundur ka tukang. Gancang Purbaya siruyung wasi bulung mancu keni tangtunganana. Ngatureng hapa napasna, dadana karasa nyeri jeung aya hawa tiis lemus kana dadana. Bari musirkeun panetepna kanu jai lawan, harita Purbaya ngomong dina jero hatena. Aduh, si Saraswati tetela mibana kamampuan ilmu silat anu teu bisa dianggap enteng. Geus dua kali aing kabeunangan ku panarajangna. Kakuatan panarajang si Saraswati ngandung kakuatan hawa tiis. Tapi aing moal make kudu kasoran eleh jajaten. Geulanan aing kudu eleh mah. Geulanan mun nepikeun ka henteu mampu ngimbangan kana ilmu silatna. Aing masih kene boga cincin mata api. Kelaku mau ge. Ayu manganti kudu bisa dibawa ku aing. Ningali Purbaya siruyung wasiwulung tacan ngabangun pasangan,
giliran Saraswati harita anu nyarita dina sikap anu ngahaja mancing sangkan lawan leuwih pedah amarahna. Ari sugan teh bener we, Andika teh jago nu boga kamampuan anu bisa dianeulkeun Purbaya. Ari pek teh kalah ka saukur bisa nyarita wungkul geuningan. Kabuktian kuring geus dua kali bisa ngasupkeun panarajang. Cacakan mun anu kena teh sabetan pedang kaayan Andika ayeuna geus rubuh dina kaayan tatu beurat Purbaya. Purbaya sriung geus wulu ngawangun pasangan. Tong waka ngarasa geus meunang angin Syah Saraswati. Sanajan bener geus dua kali kabeundangan ku panarajang lawan. Tapi si Purbaya masih kena mancuh dina tangtungan. Nganung harti si Purbaya sanggup keneh bikin uskin tarung. Kurang ajar sia. Anu seterus nama Saraswati, Saraswati. Saraswati bakal rubuh kasoran es jajaten. Ulah saukur ngomong sekuring oge Purbaya. Buktikeun tah caritaan teh sina jadi kenyataan. Kabau-bau songot hantem weh. Ngomong seperti itu tapi buktina geningan. Sabab menjadi kenyataan, eta sarwajeng lodong kosong tarik sorana. Tapi sian, nu matak sor buktikan ku Andika mun bener mampu ngerubuhkan kuring. Kurang ajar sia. Ku dewek bakal dibuktikan Saraswati. Sak, kada sia. Hiya. Jurewa cilung, buhuk, ruyung wasi wulung Purbaya harita ngubang wih dinaluhurin sirahna. Anu seterusna Purbaya ngalakukan runtuyan panarajangna. Karap hayang ngadeseh anu jelawan seperti anu dilakukan tadi ka Ayubang Hanti. Tapi Saraswati anu ngagunakan ilmu silat manehiang. Harita mampu nyingkahan jengah pendung naki serang sekan panarajang runtuyan. Panarajang lawan. Sauhus cingraklos. Wuhuk sabukus cirekset hiuprang. Runtuyan panarajang Purbaya harita rentas tayanu kena kana sasaran. Malah gese waktu sababara detik disanggeus nangga bendung nakis panarajang anu paling akhir. Harita di luar dugaan lawan, harita Saraswati bisa ngasupkeun di tajongan sukuna karena lebah hulu angin lawan. Syat hiuk ngak dasar. Purbaya siruyung wasiwulung harita ngegeronahan kanyeri bari ngahuyungkung munur katukang. Sedengken Saraswati mancuh dina tangtungan bari nyarita. Kumaha tarung teh Purbaya? Runtuyan panarajang teh betalakah rentas di jalan. Tayanu kena kena sasaran geningan. Ari sugan teh bener we, siruyung wasiwulung teh bakal mampu marubuhkan kuring Purbaya. Tapi kalah ka Andika geningan anu kabeunangan deui ku panarajang anu jalawan. Hei Purbaya, kumaha masih kena sanggup neruskeun tarungna? Purbaya siruyung wasi wulung harita nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna. Bari ngawangun pasangan harita musirkeun panitipna ka Saraswati beritus nyarita. Untung maka geus ngerasa unggul Saraswati. Dewek si Purbaya moal make kudu eleh cacaten ku awewe. Ku dewek bakal dibuktikeun sagedeung deui. Si Rawing bakal jadi duda deuleu sia. Sabab pamajikanana ngajampana jadi pugang di patempatan. Meni tarik kitu eta ngomong teh Purbaya. Cikan. Sok buktikeun kayaknya. Dibuktikeun anakku dewek sia. Tadah sia. Hayat sia.
curila cilung purbaya maju naraja ngagunakeun jurus pamungkasna. Luyung wasiwulungna beki tambah cepat gerakanana serta tambah kekuatan daya panarajangna. Saraswati bisa ngarti anu jailawan ngagunakeun jurus pamungkasna. Hanumata karita Saraswati ge ngagunakeun jurus pamungkasna pikeun ngimbangan daya panarajang anu jailawan. Hiu tang. Tilu panarajang anu silih susul harita mampu dibendung ditakis ku Saraswati. Ngajadikeun panarajang anu silih susul harita pada rentas di jalan taya anu kena kana sasaran. Kajadian saterusna sanggeusna panarajang lawan anu silih susul bisa dibendung ku Saraswati. Harita giliran Saraswati anu ngarangsek ku panarajangna. Purbaya henteu sirik tadi babaran ting mangsa nyingkahan jeung pendung panarajang anu jadi lawan. Dua kali panarajang Saraswati bisa dibendung. Bedogna ditakis ku ruyung wasiwulungna. Tapi panarajang Saraswati anu katilu kalina mah harita Purbaya meh bae dadana kebenangan ku sabetan bedog lawan. Mun segeun teu kabeh narik badana ka tukang mah sabetan bedog bisa disingkahan ku Purbaya. Tapi panarajang leungeun kenca Saraswati ngahantem kana beungeut Purbaya. Samuk hiuk kajelang plos set hiuk cebron des. Purbaya siruyung wasiwulung harita ngageronahan kanyeri bari ngapangkieung munur ka tukang. Dampal leungeun kencana nutupan beungeutna anu kabeunangan ku panarajangna Saraswati. Ningali kana eta kajadian ayu manganti jadi tenang hatena. Purbaya siruyung wasiwulung tangtun oge bakal bisa diungkulan ajen pangartina ku Saraswati. Bari mancukeun tangtunganana jeung ngusirkeun panenteupna kanu jailawan. Harita Saraswati tos nyarita ditujukeun ka Purbaya anu hayang geus mancukeun tangtunganana tapi sumengir nahan kanyeri. Caritan jeung ancaman Andika bener we jadi kanyataan Purbaya. Kuring pikeun karubuh ngabebengkang jadi begang yeuh. Hei Purbaya, kuring nepikeun karupuh ngabebengkang jadi bugang ya. Teteh langa sakit tu geuningan kamampuan ilmu bela diri Andika teh Purbaya. Purbaya siruyung wasiwulung ngahegdak tatu napasna musirkeun paneuteupna kanu jailawan bari ngagerendeng ngomong serangan. Edan. Aing bener-bener bisa ngaradapan kasolan ieu jajaten ieu mah yeuh. Tahapan ajen pangarti ilmu silat si Saraswati nyata leuwih unggul ilmu silatna. Aing bener-bener geus kapepet ieu mah yeuh. Ayeuna waktuna aing ngagunakeun cincin mata api. Amun kaya kimaya aing kudu buru ngagunakeun ieu kasempetan. Hayang nyaho rek dibuktikeun kumaha ieu kehebatan kakuatan ieu cincin mata api. Anu teu kibarangkas teh. Bener henteu ieu. Ngarasa dina kaayaan geus kapepet. Beakeun cara pikeun ngungkulan lawan, kabuktian jurus pamungkasna ge teu mampu ngungkulan lawan. Harita Purbaya nangtukeun sikepna pikeun ngambat kakuatan cincin mata api nu dipake dina culuk katuhuna. Purbaya siruyung wasiwulung ngalapa mantra bari ngagosokeun cincin mata api na kana tarang jeung dua pipina. Ningali kayan Purbaya anu tacan ngawangun di pasangan.
Arita Saraswati terus nyarita ditujukan ka Purbaya anu cicing ajanteng. Kalakah ngajanteng cicing geningan? Lain ngabangun pasangan Purbaya? Kalakah ngagesekeun curuk kana tarang jeung pipi geningan Andika teh? Kawas bebenyit wae. Kumaha ieu rek diteruskeun moal tarung teh? Mun sakirana geus teu mampu jeung sanggup neruskeun ieu tarung, pokona mah Purbaya gancang tinggal kelipat tempatan. Mun Andika masih kena hayang selamat di toge Purbaya. Arita Purbaya si ruyung wa si wulung bisa ngarasakeun aya na geteran kakuatan anu ngarambah kana sakujur badana. Sapasang leungeuna ngageleter sakeudeung. Purbaya boga kayakinan kakuatan cincin mata api geus nyanding ka dirina. Bari musirkeun perhatian anak ka Saraswati harita nyarita di barung jeung seuri. Saraswati, ku dewek aya bakal dibuktikeun sakumahana, sakumaha ampuhna jurus anu ngagunakeun. Ku ilaing, sakumaha kuatna panarjang ilaing, eta moal aya hartina. Si Purbaya ngacanteng. Ieu teh lain adaguan anu teu mangangat-mangat daguan anu aya buktina. Si Purbaya ngajanteng bari cicing lain keur ngalamun Saraswati. Tapi keur musirkeun kakuatan pikeun ngagunakeun ilmu anu leuwih hebat deuleuh. Sakedeung deui ilaing bakal ngarasa kaget Saraswati. Kaget karena kayaan perubahan si Purbaya anu bakal mampu ngarubuhkeun lain Saraswati. Yah, rek ngagunakeun kakuatan ilmu naon maneh teh Purbaya? Geus jelas henteu mampu ngimbangan karena ilmu silat kuring. Kalakah ngumbar di caritaan, coba kakuatan ilmu naon anu bakal digunakeun ku maneh teh Purbaya? Saraswati rada keseleun oge. Hayang geura ngarubuhkeun anu jadi lawan. Purbaya si ruyung wasi wulung nyelapkeun ruyungna dina cangking belah kencana bari nyarita. Dewek geus moal ngagunakeun senjata ruyung wasi wulung Saraswati. Ieu sapasang leungeun dewek geus dilapis ku kakuatan anu hebat. Bisi ilaing hayang ngayakinkeun kahebatan jeung kakuatanana, hasok maju ilaing. Sabetkeun basokan, kadekeun, dodekeun tah bedog di Saraswati. Urang teruskeun tarungna. Maneh bener-bener kudu dirubuhkeun Purbaya? Rasakeun Purbaya. Hayya! Jurelat, cilung. Saraswati harita maju narajang. Sabetan bedogna ngarah kana beuheung anu jadi lawan. Tapi Purbaya tetap di tempatna teu nyingkahan kana panarajang anu datang. Saraswati jadi ngaranyu kaget waktu sabetan bedogna harita dibendung ku leungeun kencana Purbaya. Bantrokna leungeun kenca Purbaya jeung bedog dimulkeun sora anu ngabelentrang. Leungeun kenca Purbaya nu dipake ngabendung panarajang lawan jadi teuas lirer upama besi. Malah balukar tina eta bantrokan, Saraswati nepikeun ngadarik jeung kadorong menu ka tukang. Sauk hiuk, wussat, hiuk tang. Dari deg, Saraswati ngadarik deg kadorong menu ka tukang. Gancang Saraswati mancuh genitang tunganana. Purbaya si ruyung wa si wulung ngalengak seuri bari ngacungkeun leungeun kencana tos carita. Perhatikeun, perhatikeun ku ilaing Saraswati. Ieu leungeun kencana dewek dipake nakis ka bedung-bedung ilaing. Teu boleh sek seujik-ujik acan deuleu-deuleu sia. Malah bantrokan bedung ilaing jeung leungeun kencana dewek. Dimulkeun sora anu ngabelentang. Jadi eta kahebatan kakuatan sapasang leungeun si Purbaya. Anu ayeuna ngagunakeun kakuatan ilmu sing impunana ieu teh.
Ilaing pasti kaget, Saraswati. Kaget. Bari musirkin panitipna kanu jadi lawan, harita Saraswati ngagerenda ngomong sorangan. Aneh. Kunaon si Purbaya ngadadak jadi robah kawas kienya. Lengan kencari bisa jadi teas lir upama besi. Bodok ditakis ku lengan kencana nepikin kak nimulukin sorak nunga belentrang. Ningali kana ieu kanyataan. Aing kudu hati-hati ya. Si Purbaya ngagunakan ilmu simpenan anak siga nama. Capai aing make moal kudu sental segarupa. Lewi hading adu jiwa jeung cibatan kudu ningali ayu manganti dibawa ku si Purbaya mah. Saraswati harita nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun jurus pamungkas manehiang. Sedengkeun Purbaya sareng Si Wulung jadi percaya diri. Kabuktian harita keneh